Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun mitra kaum dangu, para mancomania salam dunia. Seperti biasa, wangina diserangan ku akinya dina acara anu maneh nyaeta dongeng Sunda ti channel Tepas Sunda. Mugi awe para mancomania di mana wae ayana tetep dipaparinan kesehatan. Lahir sinareng batina, dilancarkan rizkina, dijembarkan manahna, oge digambilkan segala urusanana. Amin ya robbal alamin. Pamirsa sadayana, urang raskeun hanca anu katunda dina jejer lalakon nyaeta Gandrung Sukma Sanjaya. Lalampahan Sanjaya ayeuna tos dugi bagian ka 86. Lalampahan di pulau adalah sareng sabudeureunanana. Kumaha lakon Sanjaya satrasna urang Bandungan wae sasarengan. Kangge anu nembean pisan manco, nembean pisan ngadangukeun, hatenapi nembean pisan ningal ieu channel mangga ulah asa-asa. Di subscribe wae pamirsa sadayana, insyaallah dongeng-dongeng akimah tararamat. Upami teu aya kajantenan anu di luar kahoyongnya. Sapertos kajantenan di Ki Dagaro Spesial sanes Aki Alim neraskeun hanca jawara Gunung Salak. Tapi kumargi teu aya kan hancana oge. Ical sadayana nya ti bagian kahiji dugi bagian sabaraha bade 50 pamit telepat mah. Janten aki nage hilap hancana palebah mana da icalnya leungit aya datana sakedik-kedik acan. Upami bade diteraskeun anu enggal teu apal teu aya jejer carios ti mimitina. Bade diulang ti pertama atuh bilih anu parantos mah nya. Boseneun diulang deui nembe ge cenah ti bagian hiji abdi teh. Nah, janten seperti itu, janten meku aki di pedar anu enggalnya eta jago Gunung Ciremai. Munggaran bari jeung awal deui nya. Keg jawara Gunung Salak mah insyaallah kapayuna ge di pedar deui. Ti awal deui tepina. Pada sanyangkolong kana waktuna semangga urang ngamparkeun deui sama kabutana tu sor bajigurna sareng leuteun sanesna aya ka timus pamirsa mangga ka parayun sadayana. Brung Wagab hake gugrup Karima syah wawalas di kaula. Hiyan Belesat loh gawe anu geus nyabut deui pakarangna teh ngabelesat maju nyampeuk bari rante bandul cucukna ngaheumbat ti gigir ngarah kana sirahna jurig laut. Jurig laut anu geus sayaga langsung ngalelepkeun sirahna. Sewuk hiuplos sambaran pakarang loh gawe teh liwat di saluhureun sirahna jurig laut. Jurig laut langsung cengkat sarta nembrag awakna loh gawe ngagunakeun jurus anak jin hayang kawin. Beuteung bucitreukna maju ka hareup nabrak kana beuteungna loh gawe anu keur muntir ka bawah ku tanaga serangana sorangan. Hiuk beledag celeng gerubut gulitik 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 bro
Awak naloh gawe anu penek busekel teh meclang kawas anu disuruduk kumunding. Saterusna gugulitikan dina ubin galadag kapal. Kakarak awakna eureun ngagulitikna sanggeus katahan ku pager kapal. Untungna pager kapalna kuat. Lamun teu mah manehna bakal dikecemplung rag-rag ngagejebur ka jero laut. Nampo kitu bedog makam rek maju tapi loh gawe ngahulag. Beura nyawana bagian kaula bedog panehna anu geus nandasa kana lanceuk kaula dampal wajah. Loh gawe nguniang hudang deui sedengkeun bedog makam anu rek nyabut bedogna. Jadi maju bedog anu kakarak satengah kapasate dibebaskeun deui kana serangkana. Loh gawe nyampeurkeun jurig laut, ngulincer ka belah katuhuna. Neangan lolongrang hade pikeun rajang deui. Gajleng manehna ngagajleng bari ngahumbatkeun pakarangna. Ayeuna mah jurig laut henteu ngagiwar, manehna langsung mapagus babadan tumbak maut anu dicekelna. Suara angin ngajuit tarik angin serangan tumbak maut karasa seukeut sarta panas. Loh gawe anu apal kana kahebatan tumbak maut sabab remen dipake kulanceukna. Teu wani pikeun ngadu pakarang manehna apal yen tumbak maut teh hiji pusaka anu ampuh. Manehna narik mulang seranganana tuluy ngagajleng mundur. Loh gawe di tempatna ayeuna ngadorongkeun dampal leungeun kencana ngirimkeun tenggelan jarak jauhna. Hiup wut saranggeum angin panas ngadius ka arah jurig laut. Jurig laut ukur nyengir ningali serangan lawana. Manehna muterkeun tumbak maut di hareupeun badana. War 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 wut. Angin badag kaluar gelebug tina puteran tumbak maut. Langsung ngagebrag maju ngalindih angin tenggelan jarak jauh na loh gawe. Loh gawe ngarenja geureuwas. Manehna tibu buranja tiba baranti ngagajleng ka sisi tapi angger bae. Aya sebagian angin anu nyerempet kana awakna. Atuh awak loh gawe tepi ka muntir sarta tibanting tarik kana ubin galadag kapal. Geblug sajongjongan mah loh gawe teh ngabebengkang. Can bisa hudang awakna ngahea panas tulangna asa parotong. Heula we atuh loh gawe. Keun kuring anu bakal ngawarah si jurig edan ieu ya. Kurang ajar ka sebelan teh ngalunjak lila-lila. Ceuk bedog makam bari serepet bae manehna ngalugas bedog rubakna. Teu talangke deui bedog makam teh langsung nyebrut maju narajang ka jurig laut. Bedog makam ngawangun jurus bedog setan napak jalak. Bedogna dibebadkeun ka belah kenca jeung ka katuhu dina gerakan anu sebet naker. Jurig laut muterkeun tumbak maut anu dicekelna. War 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 trang trang buricak buricak kembang seuneu dua kali ngaburicak. Bedog makam mundur dua tilu lengkah ka tukang katempo leungeun kenca. Cana mantuan nahan gagang bedog anu ngageter hebat. Lamun teu cenah dibantuan kuleungan kenca. Tinang tu bedog de bakal celik bae murag. Seseukeut bedogna katempo rompang di dua bagian. Setan si jurig ngadadak kuat kieu yeuh. Sigana bae kapangaruhan tumbak maut anu dicekelna yeuh. Bahaya kaya kieu. Bedog makam muter gende bedogna di luhur sirah sorana ngahiung kawas amukan ribuan engang. Eh, jurig laut.
gancang sia taluk sarta mentah hampura ayeuna keneh. Sajan kaula ngaragragen hukuman pikeun anjeun sentak bedog makam. Naon mentah hampuru dedengan teh hampuru saha hampuru kuring mah moal dibikeun gasasage arek ge hampuru anjeun sakeudeung deui tah dibedel ku tumbakaing walon jurig laut. Ah sia dasar saliwang sia mah kalahkah hampuru deui dengekeun ku jejewir anjeun jurig gancang taluk sarta mentah hampura ka kami atawa anjeun bakal dipodaran ayeuna keneh. Cek bedog makam nya di tanah tambah tarik. Oh, kuring deui titah mentah hampura. Keulahanan sia. Maju ari anjeun bener ngarasa jago mah. Bedog tembal jurig laut taya kasieun. Manehna yakin sapinuhna kana kahebatan tumbak maut anu dicekelna. Bener-bener ieu jalma teh geus kaleuwih ieu. Aing geus moal mere ampun ka sia jurig, rasakeun sia yeu. Hiya. Bedog makam narajang deui. Bedogna nyempong datang ti gigir rek megatkeun cangkengna jurig laut. Jurig laut terikat mundur. Kenyingkahan panarajang lawana tapi bedog makam gancang ngarubah gerakanana bedog jadi ngabeset ke arah luhur rek melah dada si jurig laut. Jurig laut angkat tumbak maut pikeun nakis serangan bedog makam. Hiuk sewuk blendrang pikeun katilu kalina bedog deh diadu jeung tumbak maut. Bedog katempongna geter hebat seseugeutna beuki rubak rompang-rompangna. Keur kitu jurig laut ngangkat sukuna dampa suku jebrak dengan hembat ngajebrod kana dadana bedog makam. Hiuk jebrod. Aduh. Dayak dag bedog makam ngadayak dag ka tukang. Jurig laut maju congot tumbak nyuruntu rek nobros dadana bedog makam. Bedog makam teu wani nakis. Maneh na gancang labuhkeun badana tuluy na mah ngagereleng ngajauhan jurig laut. Cenah tadi rek modaran kuring ayeuna geuningan kalakah mabur sia teh teu puguh maneh mah bedog. Ngaran we bedog sia kalakuan mah peso raut, peso dapur, teu ceureug lah. Hay sia ngahina ka dewek. Tarima ye. Jurus bedog iblis ngabongkar gunung. Hiya! Bedog makam ngulinkeun bedog di hareupeun dadana bibirna kunyam-kunyam ngawatek ajianana. Tina susukut bedog anu dibulang baling diharapun dada teh ting bererasat sinar koneng ngebentuk bulan sapasi. Tilu sinar bulan sapasi koneng teh ngarah kana sirah dada jeung pingpingna jurig laut. Jurig laut gancang muterkeun tumbak di luhureun sirahna. Sinar hejo sumebar namengan badana jurig laut. War was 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 des. Tilu sinar koneng bulan sapasi jurus bedog iblis ngabongkar gunung langsung malik deui ka arah anu bogana nyaeta ka arah bedog makam. Bedog makam puterkeun bedogna di hareupeun badana. Aya sinar koneng kaluar anu ngawangun tameng nadah datangna tilu sinar koneng jurusna sorangan anu harita dibalikeun ku jurig laut. Puladag, puladag, puladug.
tilu kali sorang bleduk tarik sawaktu tilu sinar koneng bulan sapasi nembrag sinar koneng bulet tameng bedog makam. Bedog makam deh awakna tepi ka meceleng ka tukang. Bedogna potong jadi dua. Katempo tina selabiwirna aya getih anu ngalai. Tapi bedog makam hudang deui. Manehna nyekel pageuh bedogna anu kari sapotong teh kedua leungeun. Biwirna kunyam-kunyam mepatkeun pangabisana. Bedog anu kari sapotong teh mancarkeun sinar koneng anu matak silo. Bari ngegerot tarik bedog makam ngegajleng maju. Dua leungeuna anu nyekelan bedog teh diangkat ka luhur. Curig laut anu ningali kalangkang bedog makam aya dina tihang kapal. Gancang nurihkeun congo tumbak mautna kana tihang kapal. Bret. Awa. Bedog makam ngaguak tarik awakna anu keur ngagajleng ngadadak rag-rag kahanap. Dadana katempo tatu gudawang mani rubak. Getih hideung mancar dina tatuna. Kulit badana lalaunan jadi biru tuluy geuneuh. Bedog makam kekejetan sakeudeung. Saterusna teu usik deui. Bedog makam poe harita tiwas riwayatna tamat di leungeun baturna sorangan. Loh gawe anu ningali eta kajadian ngarenjag ningali curig laut bisa ngabinasa baturna ku cara nurih kalangkangna. Manehna jadi satengah hate pikeun maju deui narajang curig laut. Tapi na sine dendam ngahudangkeun ka wanina. Kasempatan aing kudu maehan si curig laut kurang ajar. Manehna geus maehan rancak. Ujung baturai si setan deh kunaon jadi hebat kieu. Loh gawe maju bari muterkeun rantai bandul cucukna. Kadi masih wawales kaula jurig laut anjeun geus ngabinasa dulu jeung batur kaula. Maju sia loh gawe. Wah gawe teh tadi teh muter-muter weh pakarang. Sago dong doi anjun anu bakal nyusul dulur jung batur-batur anjun ka neraka. Loh gawe ngagajeng luhur naker serta gancang gerakana. Anu dipalar sangkan kalangkang nah henteu kaburu katingali ku jurig laut. Panuh cucuk ngahiung mereka bencarkan sirah dugul jurig laut. Tapi jurig laut ngagilek karah kenca. Serangan loh gawe ukur ngahanca tempat kosong. Tapi loh gawe gancang malik. Kagigirinana bari langsung ngadiuskeun peureup katuhuna. Kana dada jurig laut bari jenggeus dieusi ku tanaga jero sapinuhna. Jurig laut gancang ngababadkeun tumbak maut ka hareup. Loh gawe atuh ngarenjag manehna gancang ngejat bari narik mulang serangan anak. Tapi jurig laut gancang nurihkeun congot tumbak kana ubin galadag di mana aya bayangan loh gawe. Loh gawe tibuburan jat ngagajleng tapi bret. Bitis loh gawe masih benang katuri. Ngadadak bitis loh gawe teh doang. Getih ngucur ngebasian galadag kapal. Hawa panas karasa nyak serak dina sukuna. Panas kurang ajar, racunnya bahaya ya. Awas, awas mana jurig laut.
Udah sambat kan ya, Yasya. Kaulah bakal ngalaporkan sakabeh kelakuan maneh ka Gusti Katua. Modar sia maneh malila deoge. Cek loh gawe. Bari terus maneh nate lumpat ngagajleng ka handap kujubar asup pajero laut. Loh gawe gancang ngojay nyelametkeun dirina. Ngudag parahuna anu angkleng-angklengan di tengah laut tepuguh arah. Aduh, sia maloh gawe lain rek laporan-laporan teuing aing ge nyaho. Nepuguh mah sieun modar ku aing, aing dea atuh ayeuna mah. Si jurig laut, pangawasa laut. Lautan samudra luas. Aing jadi raja di raja nu bakal nakluk-naklukeun pulau-pulau anu teu nurut ka aing. Los ka itu. Gancang bebeja kadunungan maneh si Durmala Sanca. Aing mah teu sieun deuleuk. Lamun Durmala Sanca neangan aing atawa nyampeurkeun ka aing di podaran ku aing ge. Cek jurig laut. Jurig laut nyamperkeun mayit bedog makam. Hiu, beledak, celeng, kejebur. Layona bedog makam dari tajong satakerna tapi kama celeng rag-rag kajero laut. Geus kitu mah jurig laut teh memener arah kapalna dipaparah nuju ka Pulau Baliung. Urang kocapkeun ayeuna mah kaayaan di Pulau Baliung. Kocapkeun harita teh di basisir Pulau Baliung. Angin ngahiliwir nebak kana tatangkalan. Lamak ting siriwik laleutik nembragan batu karang jeung gigisik di sisi laut. Kaayaan teu pati panas sabab panon poe kahalangan ku mega bodas. Anu ting arumpluk minuhan langit di basisir belah wetan. Katempo aya dua urang jalma. Nu hiji mah pangawakana sedeng, nu hiji deui mah jangkung badag teu kira-kira. Harita singa bodong keur diajar silat. Anu ngajarna salah saurang lalaki nyaeta tengah tubuh anu make papakean sing sarua bodas. Bajuna, calanana, beberna, iketna, tepi kana tarumpahna kabeh warnana bodas. Dua pigelang nage dibengket, diwakutet ku lawan bodas. Bukna nu ponok ge warnana teh bodas. Eta lelaki teh baturna janaka. Alias si Pangeran Getih. Kabogohna campaka wungu. Anu katelahna jalak bodas. Jalak bodas datang ke Pulau Baliung teh bareng jeung sobat-sobat nanu sejen. Nyaeta lebih guludug sarta turais gehkiran. Masih emutnya pamirsanya. Ka lebih guludug sarta turais gehgeran oge Pangeran Getih sareng anu sanesna. Maranehna teh mantuan Pangeran Getih anu ngemban tugas ti guruna nyaeta Ki Jangkar Langit pikeneangan sarta ngerebut pusaka tumbak maut anu geus dipaling ku dampal wajah. Pangeran Getih sabatur-batur teu apaleun, lamun dampal waja geus palastra sarta pusaka tumbak maut teh geus pindah leungeun kiwari dikawasa ku jurig laut. Suku katuhu ngalengkah maju bari peureup katuhu. Diteungeulkeun ka hareup
pake tanaga tina tak-tak jeung kelek. Cek jalak bodas mematahan singa bodong anu keur metakeun jurus-jurus dasar ilmu silat anu keur diulikna. Kumaha dari teh? Tina kelek. Kumaha tina kelek? Bau meureun. Is. Bau mah eta mah kesang aneh di kelek. Tanagana jadi ulah diambangkeun rapat peureup. Disimpen di handapeun kelek atawa dina cangkeng tuluy tah teunggeulkeun ka hareup anggap we di hareup teh musuh mana we nu rek diteunggeul mah rek sirahna rek dadana rek beuteungna mun sirahna meureun neunggeulna rada naek amun dada meureun lempeng amun beuteungna rada kanap tah tanagana ulah diayun ti gigir tapi lempeng digentakeun ti tukang ka hareup. Tah kawas kieu ye. Tah. Set. Hup. Tah. Gitu. Oh, lempeng. Nyanya karti. Singa bodong hutet manehna matakeun jurus-jurus anu bieu dicontohkeun ku jalak bodas. Jalak bodas leungeun katurna teh nyekelan tumbak, warna bodas tumbakna ge mangrupa potongan wajah ditungtungna atau dilalancipna anu bentukna teh bulan sapasi. Lain kitu singa bodong. Teunggeulanna ulah diayun ti gigir ceuk kuring ge. Tapi lempeng tina cangkeng kareup mun diayun ti gigir. Lawan teh babarina ningalina serangan orang babari katempo datangna tah gampang ge teh pikeun ditagisna atawa nyingkahanana kitu. Tapi lamun ditukang ka hareup langsung lempeng batur bingung naon urek diarah sabab leuwih gancang datangna teingana sirah teingana dada gitu nya. Ari di pinggir mah diayun pasti katempo boh kana careham gitu. Da pasti ngarahna kana sirah. Moal jauh mun diayun mah. Oh gitu. Oh. Ya tuh nya nya keke kieu tanya. Nah, ona do kalakabak kok kata mah. Kumaha tanagana dina leungeun dina kelek. Dina tak-tak lain kana bujur tong dibawa-bawa tuh ulah diheujeunkeun lain rek hitut lain rek ngising. Oh jadi di luhur unggul. Heeh ku balet maneh mah tita tadi geus dibejaan apaan nya tuh nya ulah galak-galak teh ingat tuh jadi guru teh. Mun teu galak muridna moal pinter sabab salah bae kena diantep pisan ku guruna. Aduh sarua we, murid jeung guru sarua blegugna kitu mah. Oh, nyambun teh atuh punten. Kieu nya. Hot. Kitu. Tah, kitu. Tapi kurang tanagana. Gentakana kurang tarik. Di tanagana tuh. Ulah kawas awewe. Singa bodong latihan deui, manehna hutet metakeun jurus-jurus anu geus dilatihna. Tapi ngadadak singa bodong teh ngeureunkeun gerakanana. Kalah heureun si eta. Kada ge sabaraha keprakan. Hayo terus latihan singa bodong. Mae gancang bisa yo. Naon atuh kalah ka heureun? Ulah babarian latihan mah. Tapi ka leuseuh, leuleus pihak tanaga ka karakta. Eureun deureuh heula nginum heula latihan deui. Cek jalak bodas sawaktu ningali singa bodong eureun latihanana. Nya tapi itu tuh tingali tuh aya parahu badag datang. Cek singa bodong bari nunjuk ka arah laut. Jalak bodas ngagebeg panonna nyurang nempo ka laut sabab sidik manehna ningali aya parahu badag anu banderana teh kaen hideung. Aya gambar tangkorak sarta mata rantai 7 siki. Manera siluman 7 nyawa eta mah. Moal salah deui yeuh. Eta teh kapal neraka.
anu dinakodaan ku si dampal wajah jeung pambantuna nyaeta si jurig laut. Cilaka daratang maranehna. Cek jalak bodas dina kaayaan kitu. Torojol bisarwiti pamirsa sadayana. Tapi datangna keupat teu ngelek boboko, teu nyuhun nyiru. Ngan ukur mawa buku jeung potlot. Aibi geuning ngider teh teu mawana naon. Kita uring derek jajan geus capek latihan silat yeuh. Mana atuh awugna jeung kukurawuna? Ih, ye. Singa bodong. Ibi teh ye saepeun modal. Tuh, catetan tinggal menisa buku nu nganjuk. Ibi teh erek ye heula rek nagihan heula ye. Barogah hutang tah Teteh Intan Ramadani, Kang Asoy Doran, Kang Yogi si Jetut Giriwil, Kang Asep Suparman isi PMM, Kang Imar Pising, Kang Dedara Nyi Iteung, Ang Sule, Kang Agus Sudrajat, Kang Undaka Panyawangan, Erntin Kartini, Kang Edi Kanta, Kang Ugan Gunawan, pokona mah. Eta teh Kang Sena tah. Sabaraha boboko buah hutangna? Rek nagihan heula. Punten we nya engke jajan deui mah. Pohara pamirsa. Geningan Bisarwitina gerek nagihan. Kudongkap Nabi Sarwiti urang cekapkeun heula dongengna dugi ka dieu Gandrung Sukma Sanjaya bagian 86. Urang teuneun heula di handeuleum sieum geus sansampeureun urang tunda di hanjuang siang geus sanalaeun enjing patebang dangu deui nya. Ayeuna mah akina bade ngabsen heula. Aya Teteh Intan Ramadani di Garut, Kang Asoy Doran di Tasik nya, Kang Yogi Jetut Giriwil di Palih Purwakarta. Kang Asep Suparman isi PMM, amin, mangga manco deki sauna. Kang Imar Pising, oke Kang Dedara, Nyi Iteung, Tipali Bekasi. Rosita Darmayanti alias Ang Sule, sauna di Tasik Malaya, Singapura nanya. Kang Undaka Panyawangan punten nembe online day sauna margi kamari pulkam ical hapena mugi sadayana daramang jembar ma. Oh, amin, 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 hatur nuhun. Mugia hapena kapendak atanapi kagentosan kunu langkung saenya Kang. Duh, aya-aya wae nya. Ambu Erntin Kartini di Buah Batu Bandung, Kang Endi Kanta oge tiga Somalang nya, Subang. Mugia aki sehat sauna. Parinan sehat walafiat satrasna, nikmat nikmat lahir sareng batin. Amin. Abah Hugan Gunawan ya di Cimindina, hatur nuhun. Kang Rejali Rahman oge, okay. Kang Sena Edi di Sumedang nya, Kang Renjalu di Pandeglang, na Kang Owan Setiawan oge, okay, hatur nuhun di Dubai Emirat Arab nanya. Esther Adele tanu satya ngadangukeun, terus saya Kamil Firdaus di Kota Bandung. Hatur nuhun hadir, mugia kising sehat panjang yuswa, amin, mancomania dongeng Sunda mugia teras nanjer, hatur nuhun. Kang Dadan Rumandi di Padalarang, dari Marahmawati anu teras hadir Kang Komar de oge. Assalamualaikum, waalaikumsalam, rampes Kang Komar, amin. Sing lari si calon Nabi Sarwiti pada setengah ganggu wae. Damalkeun kios satu kitu ka Bah Mus nya tengidernya. Urang sina di pasar icalana. Kang Dang Suparman, Kang Didin Darmawan oge hadir selalu di Cibiuk Bandungna, ya Kang Acep Mulyadi anu mancot ras, Kang Acep Rahman oge. Kang Taufik Abadi masih di Palihan Bandungnya di Kircon. Sarehat sadayana sauna, amin. Aya Kang Dedi Kencana Arum di Paguron Kencana Arum Garut teanya Karang Pawitan. Urang Sunda sajati. Hatur nuhun aki dongeng naga tampi. Sami-sami. Kang Rahmat Hidayat oge Teh Wiwin-Wiwin nya di Subang Taiwan Satya Manco. Oge Teh Hilap urang Tasik Malayana anu ngobdutras ya Kang Setia Budi. Orang Tasik aya oge Teteh Dr. Yulinda Belia mancomania dongeng ya. Hatur nuhun. Kang Prabu Arjuna di Banjarna, Kang Agus Sumantri oge anu manako di Garut, Teteh Lina Imut di Palihan Bandungnya, Ang Sasinga di Sadang Tea.
Kang Henry Rustandi garcis ya, hidup dongeng tempat Sunda sehat kamu akin ngandongin na horas na horas kang Rizky Pariasi ayah carga oge manco di Karawangna kang Jack tea di Priuknya kang Jaya Sumpena oge nya terhilap di Jakarta Timur na mugia akina ayah dina kawilujengan sehat walafiat disiarkan Rizky no halal sarang barokah waluya dongeng Sunda waluya Sunda semuhun waluya mugia akang oge di peparinan segala kanikmatan dunia wal akhirah na amin. Kang Agus Setiawan anu resep kana awug. Kang Hamdan aja Ki Abdi ninggal di dagar official geningan aki teh cenah anom sarta gagah keneh gening. Tapi tina sangkian manawi teh tos sepuh pisan pamugi aki sehat ras. Sumuhun amin. Nya disebat ABG da tos langkungnya aki teh 50 tiluan disebat ieu kolot teuing atuh henteu meureun kolot kalapa keur memejehna kana awuk bisar witi mah ku ieu panginten katinggalan nomna mah ku remen akina gaul sareng para jawari nya anu gaduh ilmu eta tah awet ngora sapertos Dewi Maut kitu nya terus Salining Room terus Dewi Orai Dewi Orai Mas terus eta tah saha Batari Ayu nya Dewi Asmara tah nini hungkul ngan garilis ngarora bae terus ngeum di Balong Sabda Dewa gera pokona mah whisky hideung deui disemir Kang Dudung Ancol atuh nuhun mani nyengir wae Kang Dudung Ancol deh aduh pokona mah pohara Kang Ade Soekarno di Cilandas Bandungna Kang Asep Suherman di Bekasi oge paridemit pahnya teh di Jatinangor teh Lela Sukaisi oge hatur nuhun Mama Handri Karawang alhamdulillah hadir mancotras bisa witi pohara ya bijil tengah laut pokona mah bari yeh deui wilujeng wengi jeung leleson hatur nuhun mah Kang Yaya Brata nuhun sami-sami Japri Anwar assalamualaikum waalaikumsalam Salam Bang Wano, ti abdi orang Cianjur sona. Semun, ngiring ngadangukeun budaya Sunda dongeng salam-salamna kanggo Wati istri tercinta turun ki. Semun, ti Kang Japri Anwar ti Cianjur. Salam sona kangge istri tercinta nyeta Teh Wati atuh nuhun. Mugi nuju ngadangukeun. Aya Teh Geskesi jago dugem teh di Rajek Tangerangnya manco deui sanaos cerang komen ki naha ari Jawara Gunung Salak masih di padar teu tamat ki teu can tamat kabu ari cal yeuna ka videona oge teu aya reksa kamari teh channel akina janten nembe bebenah digentos kuno engal tengges kasih jago Gunung Ciremai rame insyaallah siga Sanjaya lah ramena muat pati tebih da pangarang nasami Kang Din Baharudin Gandrung Sukma Sanjaya hadir deui saurang Kang Etobri oge alhamdulillah mancot rasnya ti Pasuruan ngabandungan ras hatur nuhun aki sehat salamin amin Kang Anang Brahma jarago garaga hanjakal aya tukang awug jadi nangor mancot salah tukang awug biasa Kang At Official Kang Agus Liga Laksana oge ti Bandungnya jung berung hatur nuhun Kang Ali Alun Bandar Gebang Kang Ramot di Dubaina Teteh Hanita Parel nu calik ti Karawang Dubaina Teteh Nami Maliha oge ti Ciamisna Teteh Rokaya alias Teteh Alhatman 143 ti Cianjur Mekah selalu hadir hatur nuhun Dins Anska Kedung Waringin Bekasi sauna manco tras hatur nuhun Wawan Manco Wawan Bewok teh ti Gunung Putri Bogor Mugia aki satra sang dina kawil jangan amin amin hatur nuhun pisan pidoana mugia Kang Wawan oge dibaparinan kesehatan salamina Kang Wartono Sanukri Tiriona Kang Asep Sepulo anu ti PR Cimahi tea hatur nuhun sakitu nu kapihatur akin amit mundur heula assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh permios caga hanya